Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh amma ba'du. Faqala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iqtaraba linnasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun ma ya'tihim min dzikrin muhdatsin illa istama'uhu wa hum yal'abun. Surat Al-Anbiya ayat 1 sareng ayat 2. Ikhwatiman para pemuda anu kusim kuring di hormat di pikareus, alhamdulillah dina umi ayeuna urang masih tiasa neraskeun kagiatan laksanakeun sabagian parentah Allah nyaeta thalabul ilmi. Bahasan dina umi ayeuna tangtosna upama kurang dipaparin judul teu aya sanes nyaeta geus deukeut hisaban kamarane. Anu tangtosna kusim kuring diungkapkeun ieu persoalan tangtosna supaya sakedik ngarobah paradigma pola pikir urang. Anu kadang-kadang jalma nganggap yen hirup di alam dunya teh ngarasa lila jeung asa bakal lila. Tapi ka istilahna ku perasaan nu eta sok loba jalma-jalma nyaraos tenang-tenang, malahanan istilahna tepi kapoho. Itu anu jadi bahayana. Dina sababaraha ayat seueur kecap iktaroba anu kuhurang dihartikeun geus deukeut. Urang nyandak contoh sajabi ayat nu aya dina surat Al-Anbiya. Dina surat Al-Qamar ayat kecap iqtarobatis sa'atu wan syaqqal qamar. Geus deukeut as-sa'ah kiamat. Nah pangna diungkapkeun geus deukeut. Tah di antarana upami teh mah dina Al-Qur'an digunakeun kecap geus deukeut, hartina setiap perkara nu bakal datang eta teh deukeut. Setiap perkara nu bakal datang teh deukeut. Tah siga urang ayeuna lamun teh mah ti waktu ka waktu, ti minggu ka minggu, ti bulan ka bulan, ti taun ka taun, umur teh nambahan. Tapi jatah umur hartina ngurangan. Upama teh mah usia 14, 15. Upama usia 20, 2 hiji. Upama usia 25, 2 genep. Ukuran hitungan umur nambah, tapi ukuran jatah ngurangan. Nalika Allah niupkeun ruh dina usia 120 poe dina paturangan saurang indung, pas begitu niup Allah geus mere jatah. Tah ieu ruh bakal dicopot deui, aya anu 10 tahunan, aya anu 20 tahunan, aya anu 50 tahunan. Hartina nalika ditiup ruh geus ditangtukeun dicopotna iraha.
Hartina upami balik ka urang sakabehna urang geus aya jatah nu ku Allah geus dipaparikeun. Simkuring jatahna sabaraha, palawargi jatahna sabaraha. Urang kadang-kadang ngisung teh umur naban hakikatna jatah mangurangan. Mun di dieu pamuda dibere jatahna ku Allah misalkeun 35. Ayeuna geus kapotong sabaraha tahun. Hartina pan ngurangan. Potong ayeuna teh 20 tahun atawa 25. Hartina ngan umur teh usia teh jatah teh ngan 10 tahun deui Pak. Sedangkan lamun hitungan kalkulasi yen usia 25 usia 20 teh eta teh teu karasa lila. Teh mun di dieu nu geus umur 25 karasa lila di dunia 25. Encan pan kagambar teh asa cikene, kagambar keneh sakola SD, kagambar keneh sakola sanawiyah atau SMP, kagambar keneh sakola mualimin atau SMA, kan kagambar keneh. Tapi hitungan umur geningan geus 25, geningan geus 20. Kaharusna sakitu candang tuh. Tah di dieu hartina ulah boga rasa muda keneh. Da ari tukang genjer mah metik moal nu kolot moal nu ngorak di mana-mana ge kajaba tukang bako. Eta mah metik nu kolot eta mah. Jadi hartina malaikat moal nempok ngorak keneh moal nempok kolot keneh geus waktuna mah dirabuh teh gitu kan. Tah ieu dina hartos ulah boga anggapan urang tenang-tenang nyalse kan baiklah usia muda teu bisa kitu dina Islam. Tah jadi Allah ngungkapkeun iqtarabatis saah geus deukeut kiamat. Urang kaitkeun sareng hiji hadis. Rasulullah kantos nguningakeun yen Nabi Adam mah ku Rasul digambarkeun dihirupkeun teh lir ibarat isuk-isuk. Tapi Nabi Nuh ku Allah teh diibaratkeun tengah poe. Tapi Rasulullah saur anjeunna kaula mah dihirupkeun teh nyaeta geus sore burit. Lamun kecap sore burit hartosna ka magrib teh sakedeung deui. Ka magrib teh sakedeung deui potonge ti Rasul ayeuna ka urang 1436 tahun. Hartina bisa leuwih deukeut. Mata Quran ngingetan iqtarabatis saah geus deukeut kiamat. Ternyata nalika Rasulullah ditaroskeun mata saah iraha terjadi kiamat. Rasul ngawalerna mal mas'ul bi'a'lama minas sa'il. Nu ditanya teu leuwih nyaho tibatan anu nanya. Cingkumaha kahartina. Nu ditanya teu leuwih nyaho tibatan anu nanya. Hartina Rasul ngungkapkeun kitu teh ye komo kuring. Salira oge nu leuwih apal pan moal perang ngeunaan masalah terjadina kiamat. Komo kaula mata nu ditanya atau nu nanya teu leuwih nyaho tibatan anu ditanya gitu kan. Ieu mal mas'ul nu ditanya bi'a'lama minas sa'il teu leuwih nyaho tibatan anu nanya. Tapi Nabi sabada kitu nerangkeun tanda-tandana. Naon tah nu ku Rasul disebutkeun tanda-tandana kahiji ku Rasul digambarkeun nyaeta idza ru'atil ibilil buhmu. Jadi istilahna idza tatawala ru'atul ibilil buhmu. Cek Nabi yen ciri kiamat jalma-jalma geus pamewah-mewah bermegah-megah padahal eta teh ngan sekedar tukang ngangon ontah. Kahartina naon? Hartina ciri kiamat nu asalna jalma marariskin ayeuna mah geus taraf ekonomina dunyana itu geus sejajar. Bahkan istilahna geus pamewah-mewah dina bangunan. Pan bukti ayeuna mah tek lamun jujur urang misalkeun ngitung seleksi miskin anu jelas-jelas miskin sabaraha persen.
upami pengalaman simkuring dina tahun 85 tahun 80 itu istilahna nu boga imah gedong di desa Rahayu bisa kahitung ku jari. Tapi ayeuna mah justru nu boga imah panggung hese. Malahanan istilahna geus teu aya upami teh mah tarap anu bener-bener fakir jeung miskin keur ngagambarkeun aya kemajuan. Upami teh mah maca kapungkur pan saha jalma anu boga baju tapi ka istilahna aya 2 jeung 3na. Pan ayeuna mah rata-rata jalma baroga baju teh salomari. Keur ngagambarkeun yen ieu teh kemajuan gitu dina bidang duniawi gitu kan. Sak ripuh-ripuhna ayeuna dahar mah teu eureun. Pan hari baheula mah kabejakeun saminggu teu mangi sangu. Ayeuna mah saripuh-ripuhna anggar supermarket macet gitu, jalan pinuh upah itu ongko majarkeun dari istilahna ripuh. Bahkan istilahna anu daftar ibadah haji tepi ka Kabupaten Bandung bisa narima 12 tahun nu bakal datang. Mun ayeuna daftar bisa ini 12 tahun. Naon sababna kuota Kabupaten Bandung istilahna satahun 3.000 sementara nu daftar ayeuna geus 40.000 mangga. Satahun 3.000 ayeuna geus 40.000. Padahal kondisi ripuh gitu kan. Terjadi ripuh teh ceuk saha ieu teh. Itu tak kumargi gitu ieu teh upama simkuring ninggal kana hadis nu ieu geus keuna ku eta oge. Ciri kiamah teh. Nu kadua, Rasul nyebutkeun ciri kiamah teh nyaeta ku kalimat rofun ilmi, artinya diangkat ilmu. Namun dimaksud diangkat ilmu teh ilmu syar'i. Jadi ciri kiamat jalma nu ngarti kana agama ngurangan. Ciri kiamat jalma nu ngarti kana agama ngurangan. Tapi justru karena ilmu secara sarana prasarana, ilmu pelengkap justru mayoritas. Itu lamun secara keilmuan. Mana minat itu minat jalma istilahna karena al ilmu teh bisa sabaraha persen gitu. Untuk ngukur daerah, ngukur provinsi ge sabaraha daerah. Taksim guringa emut aya istilah upami teh mah ayeuna ngaluarkeun sarjana per tahun kira-kira Jawa Barat sabaraha ribu. Lamun teh mah Kabupaten Bandung sabaraha ratus. Artina secara keilmuan anu patalijeung eta mah geus teu hariwang. Malahanan istilahna majuna Amerika aya urang Indonesiaan, majuna Singapura aya urang Indonesiaan, majuna Jerman aya urang Indonesia. Jadi secara kualitas memang hebat. Tapi mangga secara ulama. Ketika istilahna Pak Amin Rais tahun 85 ketika wani nyebutkeun Muhammadiyah sudah kehabisan ulama. Padahal anjeunna ketua umum Muhammadiyah. Ketika anjeunna nyebutkeun istilahna NU tidak jelas ulamanya. Persis ulamanya bisa dihitung dengan jari, itu kan? Artinya, ya ormas-ormas di Indonesia paling besar gitu kan? Tina sekian puluh ormas kan, iya betilu. Tapi ternyata ulama nanti hese bikin mengkaderkan. Pak Primados di Kabupaten Bandung, ayeuna rencana rek ngadamel ma'ad hal. Ari konsep ma'ad hali simkuring di Kabupaten Bandung, dina arti istilahna rek mengkaderkan calon-calon ulama. Dina arti keluaran eta mampu bikin baca kitab Arab Gundul. Tapi kak mampu baca kitab gitu orientasinya kadinya gitu kan. Aya anu nawaran kumaha urang tarakeun jeung strata 1 entong waka di labelan. Pokona mah seleksina atau kelulusanana mampu baca kitab. Tapi kalau diberi kitab naon bisa maca nareleng kalawan kaharti gitu kan. Pan loba jalma nu bisa maca teu teu kaharti. Tah, tapi ka istilahna berpikir kadinya lantaran ieu ternyata kahariwang anu memang terjadi.
Jadi raf'ul ilmi teh geus karasa. Ternyata diunggal ormas untuk pengkaderan ulama itu sulit gitu Pak. Untuk pengkaderan ulama pan itu geus kagambar. Bahkan istilahnya tong boroma diurang di Asia. Bahkan ternyata di Timur Tengah oge kanggo sabenerna pengkaderan ulama itu berkurang. Malahan ketika ku gosip teroris itu bahkan banyak kitab anu sunnah itu dihilangkan. Namun sababna lantaran ya korban pengaruh Amerika atau korban pengaruh Yahudi gitu kan. Mata ulah gaduh raos istilahna cukup ku PDF gitu kan teu mustahil. Lamun teh mah kabeh balik kana PDF kitabna gitu kan. Kumaha lamun teh mah diturunkeun virus. Pas begitu istilahnya dibutuhkan langit, hilang data, kan cilaka, gitu kan. Bisa gitu dah manehna bener anu produksina, gitu kan. Urang ngandalkeun istilahna CD, urang ngandalkeun PDF, atau mungkin istilahna ngandalkeun teknologi, teu mustahil. Manehna anu bogana, lamun kabeh geus kadinya, kumaha lamun diturunkeun virus. Sehingga kehilangan kan data, gitu dah. Ieu ge perlu kurang dijaga. Tak simkuring kata beberapa santri atau anu berminat sanajan ayeuna geus teknologi ya urang secara manual oge perlu boga gitu kan lantaran tetap gitu untuk meyakinkan secara manual oge gitu kan tidak kurang dina tulisan kama VCD kama PDF merenya kan teu bisa kitu kudu istilahna kitab anu jilid sekian halaman sekian kan itu secara ilmiah kan gitu jadi nalika urang nulis jelas tina kitab naon, karanganana saha, halamanana sabaraha, kan? Tapi ka istilahnya itu kan ilmiah. Tapi lamun istilahna urang kama PCD, halaman sabaraha. Teuing teh teu apal. Nah, jadi itu diantaranya ternyata minat ilmu, al ilmu itu berkurang. Tah ieu teh ku Nabi geus kagambar eta teh nyaeta salah sahiji tanda-tanda kiamat. Tomborong mah anu ti umum ti mualimin ge kadang-kadang teu minat kitu kadinya teh bari geus dibere kuncina geus dibere bahana tapi minatna masih lemah gitu kan tuh naon sababna kepentinganna naon prospek anu kagambar ku urang bisa maca kita naon prospekna coba lamun tema ahli ieu mun jelas prospekna jelas ahli ieu bakal ka dieu pan ayeuna mah pola pikir teh kadinya sakabehna mata poho ka dieu teh gitu dianggap penting-penting tapi dina praktek kapupohokeun naon sababna urang geus kaobah pola pikir nyaeta pola-pola pragmatis nah kumargi kitu ieu kedah kajaga raful ilmi jadi untungna urang mah daek nyar ilmu batur mah geus henteu meureun tah anu satrasna lamun ilmu agama geus hilang ku wafatna para ulama teu mustahil nu muncul jalma-jalma nu bodoh dina widang agama lain bodoh dina harti eueuh kanyaho da jahiliyah oge lain barahodo urang pan nganggap zaman jahiliyah teh bodoh jahlatun teh atawa jahiliyah teh bodoh pertanyaan simkuring kapan zaman eta teh aya ahli ekonomi kiraku jelema bodoh pan zaman harita teh aya ahli hukum bahkan aya istilahna dokter bahkan dina mangsa eta aya istilahna ahli tata negara jadi lain bodoh di dinya teh palinter nah Rasul nyebutkeun zaman jahiliyah lantaran di dinya jalma teh ngarti benerna kana Quran bener nggak karena dibawa ku Rasul ngan keur maranehna teu hayang ari kudu turut mah teu hayang ari kudu narima pangajaran mah eta tadi disebut jahiliyah mah jadi nu ngaran Abu Jahal teh lain bodoh disebut bapak kebodohan hartina nu dimaksud bapak kebodohan teh lain eueuh Abu Jahal teh kiraku jelema beunghar pimpinan negara berharisma bahkan istilah nanti ayat jalma anwani dina perang anjeuna ahlina tah ternyata Nabi nyebutkeun Abu Jahal teh lantaran ngarti manehna teh bener tuntunan Allah jeung Rasul tapi maranehna justru nolak karena eta pangajaran Allah jeung Rasul kitu disebut jahiliyah teh
Simkuring wantun nyebatkeun kajen teuing ayeuna loba profesor jeung doktor tapi lamun maranena geus nolak kana pangajaran Quran jeung Sunnah jahiliyah. Secara pandangan Rasul, tapi secara pandangan orang liberal orang pintar, hebat. Secara pandangan secara umum hebat, tapi lamun urang ninggal pandangan Rasul, pandangan Islam, jelema nu geus teu turut kana tuntunan Allah jeung Rasul jahiliyah. Komo lamun teh masih gak urang meureunna teu kaasup ahli dina hiji keilmuan, lamun ketika teu turut teh bisa disebut jahlun pisan eta mah bodoh pisan gitu. Mata telepat lamun Quran nyebutkeun kajalma anu ngalakukeun kagoreng patutan disebutna nyaeta jahiliyah. Dengan dina Al-Quran diungkapkan setiap pelaku pelanggar hukum Allah jeung Rasul, setiap pelaku maksiat atau pelaku dosa ku Quran disebutkan eta teh al-jahilun, jalma anu bodoh. Jadi disebut al-jahilun teh eta gitu kan. Jadi teu salah lamun teh main menyebutkeun misalkeun jalma mabok jelema bodoh, bener eta teh. Misalkeun aya jalma nu maling jelema bodoh, bener eta teh. Jadi kajeun deui istilahna berlabelkeun misalkeun dokter tapi tukang maling secara teu langsung misalkeun da korupsi teh lolobana maling gitu sok sanajan istilahna aya korupsi dina bab kebijakan. Ieu mah salah kebijakanana. Tapi kebijakanana bisa merugikan disebut korupan. Tapi pan lolobana mah lain gitu. Tetapi hak anu sajen dicanda. Tak ieu oge ku Quran mah disebut bodoh. Jadi si pelaku nu kitu Quran mah nyebutkeun bodoh. Tah leungitna al ilmu bakal munculna al jahlu gitu Pak. Kadituna ciri kiamat az-zalazilu lobana bencana Pak. Kan bukti bencana di mana-mana. Negara mana nu aman? Kabeh oge terancam ayeuna mah. Kunaon ku berbagai bencana, bisa gempa, bisa banjir, bisa gunung bitu, bisa oge istilahna ku berbagai musibah-musibah. Ieu teh ciri nu ku Rasul geus digambarkeun kiamat teh lobana az-zalazil. Lobana naon deui al-harju. Naon al-harju? Artina al-harju teh pembunuhan, peperangan. Coba ayeuna lamun urang ninggal hese zaman anu aman. Kamari rame pan Irak. Beres Irak rame deui Suriah. Beres Suriah rame deui pan Mesir. Mesir rame deui istilahna Palestina. Balik deui ayeuna ka Yaman. Jadi istilahnya teu mustahil oke ka mana deui? Teu eureun pan pertumpahan darah di mana-mana. Di Indonesia pan anyar-anyar di Maluku, di Ambon. Jadi teu mustahil sakedeung deui mungkin bisa di Bandung atau mungkin bisa di provinsi anu sajena. Itu kagambar lobana al-harju, lobana papaseaan, lobana pembunuhan, lobana pertumpahan darah. Cing kira-kira ai lobana pertumpahan darah itu urusan naon? Lain urusan ideologi lain. Kabeh oge urusanan materi. Kabita aset didinya aya minyak der pasea. Didinya aset ayana emas der kan? Teu mustahil sakedeung didinya aya aset ti batu akikeun der masalah. Itu kan bisa wae gitu. Wah, iya mah ya. Mungkin istilahna asetna ya kalimaya. Bisa dah gitu kan. Tuh. Jadi di dia rata-rata pertumpahan darah urusanana lain ideologis, tapi urusanana materi umumna. Bukti Rasul ngagambarkeun ciri kiamat lobana al-harju. Naon al-harju teh papaseaan, pertumpahan darah. Kan di dunia tuh. Mata oke, ku Rasul digambarkeun yang ciri kadituna lobana awewe saeutikna lalaki. Naon sababna apan perang pertumpahan darah malah laki umumna. Dugi ka digambarkeun teu mustahil
engke mah 50 awewe berbanding hiji. Jadi lalaki ge jadi manusia langka kana teh. Gitu mata kulakeun lalaki teh bayu mah. Itu. Jadi engke bakal loba teh ninggal geura di tiap-tiap pendidikan. Loba mana tah istri jeung pamagat hampir dominan istri di mana-mana gitu kan. Unggal soker ngagamarkeun tuh bisa secara memang kelahiran istri langkung seueur atau memang lantaran kondisi seueurna pertumpahan darah sementara pertumpahan darah teh pamagat istri tangtosna langkung seueur tibatan pamagat. Kacane pan ari istri mah ku Allah teh pan dijamin. Mana dijaminna? Sabulan sakali aya istilahna he kotorna dikaluarkeun bersih deui, steril deui. Engke nalika kotor kaluarkeun deui ku Allah teh pan, tapi ka istilahna aya tuh. Ari lalaki aya henteu. Disterilkeun. Lamun dia mah kotor teh kotor gitu. Maka mungkin istilahnya secara jumlah kematian loba laki tibatan istri bisa itu. Jadi berbagai pengertian gitu. Tah Nabi nguningakeun nalika ditanya kiamat, Nabi mah cukup nyebatkeun tanda-tandana nu ayeuna kurang kasaksian. Nu ku Nabi disebutkeun teh, mata dina Quran diungkapkeun iqtarobatis saah. Geus deukeut terjadina kiamat. Dina ayat sesajen Allah nguningakeun iqtaroba ajaluhum geus deukeut ajal maraneh. Artina naon? Jatah nu ku Allah dipaparinkeun teh ngadeuketan gitu pan. Lain ngajauhan ti waktu ka waktu teh urang teh ngadeuketan ta nu ngaran panto mawon. Jadi ngadeketan eta teh pantok maot sabenerna mah. Jadi lain ngajauhan, kan boga rasa urang mah jauh keneh. Padahal justru geus deukeut. Mata dina surat Al-Ma'arij Allah nguningakeun pasbir sabron jamila innahum yarawnahu ba'ida wa narahu qariba. Cek Allah maneh sing sabar. Kalawan sabar nu sahade-hadena artina sok kataatan ka Allah teh kudu sing sabar. Ulah tepika kaganggu, ulah tepika katengkolkeun, ulah tepika istilahna kasibukeun, sing sabar kalawan sabar nu sabener-benerna. Innahum yarawnahu ba'ida maraneh mandang kana kiamat teh jauh keneh. Wa narahu qariba, tapi cek Allah kami mandang eta teh deukeut. Jadi Allah mengungkapkan ku kalimat deukeut jatah nu dibikeun teh salilana ti waktu ka waktu ngurangan jeung ngurangan. Tah dina ayat anu tadi nu diawaskeun saur Allah iqtaroba linnasi hisabuhum. Geus deukeut ka manusia hisaban. Jadi geus deukeut hisaban teh. Ari hisaban teh tina naon? Ari hisaban teh nu ku Allah disebut teh opat. Panjalma teh nu baris dihisab teh opat. Anu kahiji nyaeta ilmu sejauh mana eta ilmu diamalkeun. Pan eta jadi hisaban. Jadi sejauh mana ilmu diamalkeun. Itu tuh dihisab. Meureun pamuda di dieu piraku teu apal salat berjamaah di masjid teh eta teh leuwih alus. Jeung nya mah ilmuna teh sabaraha darajat cenah dibanding jeung di imah. Apal kan teu bisa ngajawab daerah. 25 tapi ka 27 derajat pan apa sararea yen di masjid leuwih utama tibatan di imah kumaha praktekna. Tuhnya padahal eta bahan-bahan hisaban ku Allah teh. Nah, boga ilmu teh teu diamalkeun. Gede mana berjamaah jeung munfarid? Jujur, apal da ngajawab ngan teu ngajawab daerah eta mah. Apa berenang jawabannya gede berjamaah? Kumaha praktekna? Dina Islam teu aya nu ngaran Islam mah ilmu
Nazari, ilmu pengetahuan teu aya dina Islam kabeh oge ilmu amali. Teu aya dina Islam ilmu nazari ke ilmu nazari teh. Lamun teh mah misalkeun tah Mang Dudun teh ketika istilahna S1 dina matematik gitu anu memang istilahna rumus matematikna geus luar biasa. Hari balik kalemur jadi pedagang. Kan eta teh guna rumus eta teh anglahe ilmu SD matematik teh. Teu sugan istilahna ilmu urut kuliah gitu jadi pedagang kan teu rata-rata. Ari nu dagang mah meuli sabaraha meureunna ngajual. Malahanan ketika luar biasa kamlut. Ketika istilahna ari balik kalemur geus jadi kota. Ketika istilahna ngahuleung ieu ilmu pertanian rek di mana praktekna da di lembur mah geus jadi kota kabeh. Ternyata istilahna ini kahiji daerah. Tapi manehna nalika perhitungan prospek ekonomi ternyata geunah keneh istilahna muka pabrik. Tibatan istilahna muka lapak pertanian di hiji daerah. Itu kan kalkulasi matematik geunah keneh ieu. Ternyata muka pabrik. Teu aya tah ilmu pertanian teh di dinya digunakeun. Timbul pertanyaan, saya dosa tidak cenah. Saya keahlian di bidang pertanian, tapi justru sekarang saya memegang di dalam satu produsen. Dosa henteu eta mah cing teh. Naon sababna? Da ieu mana dori cing teh. Tapi kalau Bapak misalkan tahu tentang masalah zakat, lantas tidak dijalankan itu zakat, dosa cing teh hukumna. Lantaran Islam ilmu amali gitu teu aya. Jadi lamun urang istilahna dina Islam kabeh oge amali. Tak lamun teh mah pamuda di dieu geus boga ilmuna salat nu bener, salat nu utama, wudu nu bener, wudu nu tepat. Tuluy teu diamalkeun dosa eta mah. Naon sababna? Da kudu praktek ieu mah. Allah moal nganilai tina tegi nanaonna, tapi Allah bakal nganilai teh ila a'malikum wa qulubikum, kana amal jeung kana hate-hate marane gitu Pak. Jadi Allah moal nempo naon-naon iwati nu ku Allah bakal ditempo ila a'malikum wa qulubikum. Tek dina Islam mah boga ilmu kudu alus ka indung bapa. Cing eta teh ngan sekedar nazari amali. Kan teu bisa urang teh apal kudu alus ka indung bapa, tapi dina praktekna sabalikna padosa. Lantaran Islam ngajarkeun ilmu amali gitu Pak. Tah, ieu urang anu perlu gitu. Allah bakal ngahisab teh nu kahiji persoalan ilmu. Nu kadua nu bakal ditanya teh tina persoalan awak badan nalika istilahna ti mimiti jag-jag tepi karipu kira-kira lobana dipake naon. Wah, cina abdi mah dipake ngapu teh gitu meureunna. Bujur tepi ka tutung teh dina luhur jojodong meureun gitu. Panon tepi ka belel teh meureun dina luhur mesin. Kan gitu. Cing lamun kitu kira-kira ieu teh bakal tanggung jawabna di hareupeun Allah kumaha. Mata urang kudu kapikir cicing di mana wae jeung ngeusian waktu mana wae kudu ngabuah ibadah. Lain ulah usahana, lain ulah kulina, tapi di dinya urang kudu aya nilai ibadah. Rata-rata justru ku aktivitas eta lain bernilai ibadah, malah nu kudu ibadah oge jadi bohong. Pan gitu. Tempo tah urang kabelah wetan. Teu pira ngan sekedar jadi tukang kuli bangunan, cul salat, cul Jumat, cul nyiar ilmu. Cingeta teh naon kira-kirana keuntunganana gitu. Ngan sekedar hirup jadi tukang laden bangunan, ngan sekedar hirup jadi tukang bangunan, tapi kacul salat, tapi kacul Jumat, itu naon mulyana hirup siga kitu. Jadi lain ulah jadi tukang bangunan, tapi di dinya kudu aya nilai ibadah. Hartina dina gawena sing jujur, dina gawena sing benar, nalika aya tugas ibadah ulah kapengkolkeun pan kitu kuduna.
Tapi rata-rata justru kapohokeun ta ieu lain jadi nilai ibadah, bahkan nu kudu ibadah oge jadi henteu. Itu mah bahaya pisan. Padahal Allah pan nyiptakeun jelema teh kabeh oge pikeun ibadah gitu. Rek urang tempo tak kabelah wetan. Mun sim kuring istilahna luat liwat gitu pan, itu sarolatna ilaha jeung kumaha. Naon sababna nu jadi ukuran waktu Jumaah, ieu mah tepi ka Jumaah. Malahanan pan tepika istilahna teu mustahil. Urang tiasa ninggal pekuli-pekuli di urang. Anu sim kuring sok ninggal istilahna bas-bas di urang anu lain di komplek, kadang-kadang karena salat cul. Padahal kenaon istilahna lamun teh nilai leuwina ngan sekedar hirup di dinya tapi kacul ibadah. Tah ieu kadang ti mimiti jag-jag tepi karipungan sekedar dipake kitu. Tah ieu bahan hisaban. Nu katilu bahan hisaban teh saur Allah nyaeta umur. Ti mimiti ku Allah diberi jatah tapi kamot kira-kira ieu teh di usia naon hirup teh. Kira-kira hirup teh di usia naon? Urang nyeun caritanya sim kuring kantos pan mun teu salah mah nerangkeun ngaheureuyan ka hiji tukang becak. Ditanya isuk-isuk teh ka mana mang? Nya cenah rek ngabecak. Ari eta ngabecak rek neangan naon? Nya neangan duit atuh cenah. Ari geus meunang duit keur naon? Nya keur dahar. Ari eta cing dahar keur naon? Beh boga tanaga. Ari geus boga tanaga nya keur ngabecak. Ari ngabecak keur neangan duit. Ari geus neangan duit keur naon? Keur dahar. Ai dahar keur boga tanaga. Ai geus boga tanaga keur ngabecak. Ngan sirkulasi hirup teh siga kitu. Ketika eueuhna naonan iwati ieu putaran dunya ti mimiti dewasa ketika maot ngan putaran teh sakitu cing naon untungna. Rek ka mana? Rek ka kantor. Nah ka kantor nya rek gawe. Eta daekan gawe apa ngalan duit. Eta geus meunang duit nya keur dahar. Ai geus dahar nya bae boga tanaga keur ka kantor. Ai ka kantor keur naon? Keur neang duit. Nya kitu gitu. Jadi lamun kosong tina nilai ibadah naon keuntungan kira-kira. Tah mata urang kudu perlu ngajawab kira-kira umur teh rek di usia naon. Lamun kosong tina nilai ibadah, iya nu disebut ku Quran innal insana lafi khusrin, saestuna manusia teh rugi. Lamun aya jalma di Inggris nu ngabogaan kekayaan sampai ratusan triliun kosong tina amal dua amilus salihah, Quran menyebutkan rugi hirup siga kitu. Urang apa mau nyebutkan ruginya? Aya jalma nu memiliki kekayaan ratusan triliun tapi kosong tina amanu jeung wa amilus saleh, Quran menyebutkan rugi. Kamu lamun siga urang baru-baru triliunan man. Terus kosong tina aman wa amilus saleh, sing kira-kira naon keuntunganna? Ieu ta innal insana lafi khusrin illal ladzina amanu wa amilus salihah. Tah mata kira-kira tah ngesian umur teh rek kunaon? Lamun kosong tina nilai ibadah innal insana lafi khusrin. Janten di dieu tah Allah ngingetan kade iktaroba linnasi hisabuhum geus deukeut ka manusia hisaban nu opat tadi. Tapi saur Allah wa hum bi ghaflatin mu'ridun. Sanajan diingetan geus deukeut tapi maranena fi ghaflatin mu'ridun aya dina kalalean malahanan ngabalieun mah gitu. Persisnya sigana urang sakitu dikejar ku pepeling angre nyalse lale papahari nan bedana ieu aya eta wa hum bi ghaflatin muridun ban komo lamun tah diingetan ieu teh komo lamun tah dielingan bahkan dikejar oge angre dina praktekna teh gaplah jeung murid gitu kan. Tapi insya Allah rajin dari karena gapleh.
Jadi hari gaplek nama racun gitu, ya goplak gitu kan, kalenya cek para mufasir, tigoplatin mu'ridun teh artinya mustagrikuna bisahawat, tenggelam ku hawa nafsuna, jadi leuwih cenderung nuturkeun karep kahayang syahwat gitu kan, lain nuturkeun ilmu kan. Tak simkuring pan sok nyebutkeun kieu. Loba jalma nu hirup nuturkeun nafsu cul ilmu. Loba jalma anu nuturkeun syahwat cul syariat kan gitu. Loba jalma teh nutur syahwat ari syariat dikatukangkeun mata teu katembong amalna. Goreng pastu teh angel. Cul ilmu nuturkeun nafsu hartina teu katembok ka ilmuanana teh lawan sababna lantaran di dieu lain ilmu nu dikahareukeun tapi nafsu, lain syariat tapi syahwat. Tah ieu di antarana naha ketika teu katembok gitu. Tah kumaha kitu di dieu tigoplatin mu'ridun teh hartosna mustagrikuna bisahawat, malahanan kadituna wala ya'maluna bil akhirah, hirupna tara maranehna ngalakukeun bekal pikeun akhirat. Ayo urang mah bekal keur dunya mapan soson-sosonnya, tapi ka istilahna sepi saeutik oge raripuh banyak. Tapi ka goncang panah teh ieu kumaha ieu tuh. Tapi lamun teh mah istilahna sepi pikeun pi akhirateun, tara goncang jiwa teh Pak. Ari sepi keur pi akhirateun mah riweuh sarareang ngobrol. Kumaha euy sepi, kumaha ieu hese duit pan gitu. Tapi lamun sepi pi akhirateun, teu sugan gerak gitu kan. Tuh euy urang peuting teu tahajud. Poe kamari apa ngaji gitu kan. Salat sunat rawatib teu kalaksanakeun. Gersang kan teh kitu. Aman, happy, tenang, tumanina, tuh banyak. Tadi dia hartos nah bisa terjadi terbalik. Lamun sepi urusan dunia, sepi kariweuh, malahan gersang, bingung, susah. Tapi urusan akhirat kadang-kadang bisa aman jeung nyaman. Kuduna mati balik. Kuduna siga para sahabat pan, lamun tepi ka istilahna teu kalaksanakeun teh nyeri hate, nyeri hate cenah ieu. Naon hudang kaburu adan subuh teu kalaksanakeun tahajud nyeri hate. Urang nyeri hate lamun tahajud. Dibalik kitu ari tahajud teh nyeri hate cenah ieu teh sare peuting 11 rakaat kaconggai teu kalahka kitu pan. Kuduna nyeri hate naon sababna ieu teu kalaksanakeun pan saur Rasul. Ya Abdullah ulah 3 sipulan. Naon ari sipulan? Sipulan mah cina jelema nu sok udang peuting tapi tara salat peuting. Eta teh saha tah sipulan teh urang boa. Ari udang peuting na rajin ngan salatul lailna tara kana teh mah rugi pisan. Perejatan tengah peuting gitu Pak. Kumaha tah lantaran naon? Campion. Raja tudang penting, naon sababna liga atau halal liga, bener kudang nama gitu, semet lalajo eta rebeli gitu kan, lain ulah nongton eta kaye ulah 3 sipulan naon hudang penting nama osok ngantara salat tahajud gitu kan, ukuran eta teh, matak nabi mah tapi ka istilah napan ka istri-istrina ya naon istilahna teh. Aing kitu sawahibal hujurat panjang Rasul teh. Cing udang-udang ke jalma nu talali berat cenah sarawat peuting. Eta teh dina masa Rasul. Tapi ka budak-budak naon sababna rubba kasiatin fid dunya ariyatin fil akhirah. Loba jalma anu bermegah-megah, mewah-mewah dina urusan dunia, tapi maranehna miskin jeung yatim urusan akhirat. Ditaranjang urusan akhirat mah, tapi ginding dina urusan dunia kan gitu nuku Rasul. Tah ieu kade jadi waqum bi qoplati mu'ridun. Kadituna wala yastaiduna min ajliha. Maranehna tara mempersiapkeun pikeun nyihareupan ajal. Kieu nya ari maot teh keneng kege kaalaman lah. Buktikeun tanu diomongkeun ku anak teh. Bisa rek teh heula teh moal diulahkeun.
Yes, lamun jalma sakaratul maut dua nu aya. Kahiji bakal sieun nyihareupan tempat nu bakal datang. Nu kadua maranehna bakal sedih ninggalkeun ieu dunya. Lamun anu sakarat bakal eta, bakal sieun nyihareupan tempat nu bakal datang. Tempat naon ye buah-buah neraka, buah-buah leuwih ripu. Nu kadua ngarasa sedih rek ninggalkeun ieu dunya. Kulawarga, baraya, tatangga, imah, aset bakal sedih dua tah. Tapi bakal ical tah ieu kasieun jeung kasedih keur saha. Dina surat Al-Baqarah diuningakeun paman tabi'a hudaya fala khaufun alaihim walahum yahzanun. Sanu hirup di dunyana nuturkeun petunjuk Allah jeung Rasulna dina waktu eta moal aya rasa sieun, moal aya rasa sedih lantaran digebraikeun ti tempatna surga. Tah eta tah jadi paman tabi'a hudaya fala khaufun alaihim walahum yahzanun. Tah ieu nya jadi ulah ketika kapengkolkeun Allah geus ngingetan, geus deukeut ka maraneh hisab, geus deukeut ka manusia hisaban nu opat. Tapi kadang manusia aya dina goflah lalai mu'ridun ngabalieun. Naon sababna terjadi goplah jeung ngabalieun? Kahiji boga ari panot mah ngantara hayang maca jeung nempok. Boga ari ceuli mah ngantara hayang ngaregepkeun. Boga hate mah ngan teu hayang ngarti. Tah di dieu Allah nguningakeun ulaika kal an'am bal hum adl fa ulaika humul ghafilun. Tuh maranehna bisa hirupna siga sato, naon maranehna aya dina kalaleyan. Tak kumargi kitu tantosna dina ieu waktos simkuring ngingetan ulah boga rasa hirup teh lila jeung bakal lila atawa boga rasa hirup bakal salila. Nah, tapi Allah ngungkapkeun aranjeun teh deukeut sakedeung. Artina Allah mengungkapkan keungkapan eta hiji perkara nu bakal datang diungkapkan ku kecap deukeut, hiji perkara anu bakal kasampeur eta diungkapkan ku kecap deukeut. Mudah-mudahan janten tadzkirah, janten mau'izah. Sakitu anu tiasa kadugikeun Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.